Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing beraya sadayana. Ide badie sudah heula. Mapai jalan satapat ngajak juga hiji lembu henteu kerasa capekna sebab aya nu ditea hujan angin dar-dar gelap henteu aya kerniuhan senajan awak rencucut teu peduli ka jeung penting mah sampai ke tempat anu dituju rek ngalanggat mawar budas memoli lakana sugantian moal gagah kembang geus aya nu boga balik ke asa hoream lumpang ge asa nalayan bekasang pikir ditudina lamun bakal nyeri hati hoream teu sudi teuing mikiran pi panyakitan mikiran pi panyakitan. Mapai jalan satapat ngajak juga hiji lembu henteu kerasa capekna sebab aya nu ditea hujan angin dar-dar gelap henteu aya kerniuhan senajan awak rencucut teu peduli ka jeung penting mah sampai ke tempat anu dituju rek ngalanggat mawar budas memoli lakana sugantian moal gagah kembang geus aya nu boga balik ge asa hoream lempang ge asa ngalayan bekasang pikir ditudina lamun bakal nyeri hati hoream teu sudi teuing mikiran pi panyakitan mikiran pi panyakitan bekasang di tanganna teka pikir ditudina lamun bakal nyeri hati hoream teu sudi teuing pikiran pi panyakitan mikiran pi panyakitan. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.